Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Patepang di dinten iya dinten Kemis kaping 18 September 2025 dina surat An-Nahli ayat ke-5. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal an'ama jeung ari tina binatang ternak, binatang piaraan, kabehanana eta teh khalaqoha diciptakeun ku Allah kana binatang ternak. Jadi salianti al insana nu kamari dicarioskeun teh Allah teh nyiptakeun binatang ternak lakum pikeun anjeun para manusia. Jadi diciptakeun binatang ternak teh lakum pikeun anjeun. Piha dina eta binatang ternak teh dif'un bisa dijieun kehangatan. Contohna bulu domba bisa didamelkeun wol, didamelkeun pakaian atawa ditenun, didamelkeun ku pabrik tinun. Dif'un kehangatan bisa disamak kulit kulit sapi tiasa disamak didamel jaket kulit. Dif'un eta terjadi kehangatan. Salianti dijadikeun kehangatan teh tina binatang piaraan teh wa manafi'u jeung seueur mangfaatna. Contohna tina susuna, susu domba etawa, susu sapi, susu kuda liar jeung sajabana. Malah tina hayam oge buluna tiasa diberdayakeun didamel kamoceng jeung sajabana. Eta mangfaat anu kacida seueurna tina binatang ternak. Wa minha jeung tina sapalihna eta binatang ternak ta'kuluna halal dagingna tiasa dituang ku anjeun. Saterasna walakum jeung eta tetep pikeun anjeun piha dina eta sasatoan dina eta binatang ternak jamalun aya kaendahan anu luar biasa. Minha ketika turihuna pulang kandang sasatoan dina sore hari indah katingalna ngabring asup ka kandangna. Wahina jeung samangsa-mangsa tasrohuna diliarkeun dikencarkeun dina pagi hari keur moncorong panan poe endah ka bina-bina. Seterusna kapalih deui. Jadi dina sasatuan teh kacida seueur kaendahanana. Saterusna wa tahmilu jeung bisa ngangkut eta sasatuan binatang ternak. Ngangkut naon? Cenah asqalakum tina beban berat anjeun. Jadi aya onta, aya sapi, aya kuda tiasa narik barang-barang anu berat pikeun anjeun. Illa baladin ka tempat anu sejen, negeri nu sejen, ngangkut ngalangkungan diangkut ku binatang ternak. Lam takunu anu moal mungkin bisa ku anjeun balighihi nyampe kana tempat eta lamun teu dibarengan ku angkutan sasatoan waktos harita. Da harita mah teu acan aya mobil, teu acan aya pesawat. Jadi mimislihi mayar kabun nu dicarioskeun surat Yasin teh ayeuna neme ayana ge. Illa bisikin kajaba anjeun teh kudu susah payah mapai padang pasir pindah ka negeri sejen teh jeung dibantu ku sasatoan. Al anfusi kana diri anjeun. Inna rabbakum sanyana ari pangeran anjeun la raufur rahim, yakin Allah manu maha murah nu maha asih rahimun jeung anu maha penyayang. Saterasna wal khayla jeung ari tina bangsa kuda. Wal bighala eta teh aya kuda anu jangkung gede badag disebutna bighala. Wal hamiro jeung aya kuda leutik disebutna himar atawa keledai nyata kuda tapi leutik.
litar kabuha eta teh tiasa ditumpakan ku anjeun ditunggangi ha kana eta sasatoan saterasna wazinatan jeung kacida indahna kuda mah katinggalna ti kajauhan seueur hargana ge miliaran wayakhluqu jeung Allah nyiptakeun mala ta'lamuna naon perkara anu ku anjeun teu apa malahan loba keneh nu teu apa ciptaan Allah ku urang teh seueur di bawah tanah di atas langit an urang teu apa ieu mah nu nemrak we nu urang apa so teh mala ta'lamun jeung naon perkara anu diciptakeun ku Allah anu ku anjeun henteu apa. Jadi rupi-rupi ciptaan Allah ti mimiti langit tebe ka bumi seueur keneh nu teu apalna daripada nu apa saking kawasana Allah kana nyiptakeun sagala perkara anu ku Allah dikehendaki atawa dikersakeun. Sakalimat dua kalimat mugi aya mangfaatna insyaallah enjing patepang deui dina ayat anu saterasna. Barakallahu li wa lakum. Shadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.